nasuha itu gugupayan. Dr. Fik jeung usul Fik jebolan ti International Islamic University Malaysia IIUM nyebatkeun yen Al-Qur'an kacida pentingna dibaca ku urang muslim. Ngaos jeung ngamalkeun Al-Qur'an eta teh wajib ka setiap muslim. Hukumna wajib sarua jeung kawajiban lainna saperti salat 5 waktu, puasa, mayar zakat jeung munggah haji anu mampu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun sobat rancage wilujeng sumping di sasih Ramadan anu barokah. Hayu urang sami-sami muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos masihan kasempatan ka urang tiasa pendak deui di sasi anu barokah ieu. Mudah-mudahan ku ayana urang di dieu urang tiasa langkung terang kana keagungan agama urang. Sareng ningkatkeun keimanan sareng katakwaan ka Allah Subhanahu wa taala. Hayu urang manfaatkeun naon-naon anu dititipkeun ka urang ti Allah Subhanahu wa taala. Mugia urang dipaparihan kasehatan, kasayan sareng kenging ganjaran anu linuhung tina eta. Hayu urang ngamimitian ieu program kutil kalayan niat anu ikhlas pikeun ngadeketkeun ka anjeunna. Sobat rancage anu soleh sareng soleha, di sasi Ramadan seueur umat Islam anu ngisian waktosna ku maca Al-Qur'an. Salian ti sasi Ramadan teh sasi anu diturunkeunna Al-Qur'an, oge sasi anu paling mulia. Dina sasi Ramadan teh sadaya amal ibadah dipaparin ganjaran anu ganda. Luyu sareng hadis anu diriwayatkeun ku Ibnu Abbas anu hartosna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawu nyaeta manusia anu paling lemah lembut utamina dina sasih Ramadan nalika malaikat Jibril alaihissalam nepungan anjeunna sareng malaikat Jibril anu sumping ka anjeunna unggal wengi dina sasih Ramadan. Nyaeta malaikat Jibril ngajarkeun anjeunna Al-Qur'an. Saestuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyaeta jalmi anu paling lemah lembut, batan angin ngahiliwir. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Sakitu anu tiasa didugikeun. Mudah-mudahan aya manfaat kanggo urang sadayana. Hapunten samudaya kalepatan. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang deui di episode anu salajengna. Dadah. Gusti nu Maha Asih, cahya Ramadan gelis katima, na pucuk tangkal harapan, ngalangitkeun doa-doa jeung kahayan, mangka iling umat manusia, hirup urang dan sajarela. Ret kadiri lamu kotosa, taubat nasuha itu gugupayan, beungkeut ka pengkuh papagon agama, ganjaran tentu sawa.